lahir. Aduh, ampun. Apa nak takdir tak benang di pungki. Obat. Berang peti. Apa nak benang cicing apa nais? Haduh apa nais mana dei abah? Apa nais mana dei sayang dei? Ngabibita apa nais Kartika? Daun hiris sisi sisi gawir. Daun hiris sisi kawir narembongan apa na eis bayar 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 deui apa na eis deui anu bageur da abdi mah apa na eis hoyong cacaketan sarang ba apa na eis terus wae dugi ka wengi aduh abah hoyong cacaketan wae. Saka palitangan sor kamu kapan ai babalean pangalusna ari salajengna apa panangkeunna keur hayang di daratangan kasaean moal musna Bandung situ apa nali di sawah pasang banera ulah punung ku sakitu mun salah abdi hampura cing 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 dipi-dipi sana apa na eis deui anu bageur hati kuring apa na eis moal benang dibodi bobodo apa na deui eis anu mana mana deui apa na eis mana deui mana deui sayang deui haduh apa na eis anu bagus.